Ka Hong Kong, Hong Kong mah asa terang asana. Terang. Asa ngalangkungan Jakarta di Bapak. Lingkungan Jakarta di Oh, eta idinya. Dinya Hong Kong gedung-gedung teh. seueur. Ah. Tah ieu cenah ah Hong Kong. Kamera action di. Action, action, action. Action dulu ya. Hai, ketemu lagi sama Asik, Rejan. Rejan. Permana teh. Sareng saha? Aoni nu ganteng kalem teh. Sareng Iya di Mang Yadi. Mang Yadi nu ganteng teh. Tah eta bener. Ngacapruk, Ngacapruk sama Aoni nu ganteng kalem teh. Teu kenging hilap, kumaha? Kenging hilap. Di naon? Di sub Di sub crab. Crab. Jadi naon di naon? Di subscribe. Di sub Crab. crab. Cab. Jadi di sas Di subscribe. crab. Ya, di jangan lupa di sok. Jadi sok nih. Sosok, jangan lupa di Jangan lupa di subscribe. Kan sok subscribe. Subscribe. Sas. Subscribe. Gua Subscribe. bejaan di, bejaan di. Sok. Ya, jangan, jangan, Jangan lupa. jangan lupa. Ke dia kata kamera. Jangan lupa. Jangan lupa. Jangan Di naon? lupa di subscribe. Jangan lupa di subscribe. Ya, ya. Subscribe, ya. Disekalikan. Di subscribe. Jangan lupa disekalikan ya. Di subscribe. Subscribe. Iya. Gitu. Tah, kieu Rejan. Rejan tuh hoyong damel. Muhun. Leres. Gaduh keahlian naon? Kayak bisi iya abi ka Bogor, aya padamelan, Rejan teh keahlianna naon wae cik. Ahliana biasa namanya namanya ieu non teh beberes masak. Masak mah ieu. Masak. Masak cai gitu, cai herang. Cai herang. Atuh babari Lain gitu. Cai wae, cai wae masak ieu. Masak sayur, sop, Gitu. Mas, heeh. Terus Terus masak kangkung. Oh, Asli. Asli tiasa. Asli, tiasa tempe tahu. Jadi kayak bisi naroskeun gitu tiasa naon wae Rejan teh. Bisa naon wae. Mun damel teh. Mun damel teh, nah, bisa nyayur bayam ge bisa. Tuh ya di bisa nyayur bayam. Bisa ada jangan masak-masaknya ya. Emang nggak bisa nyayur bayam mah tuh. Bisa nyayurnya. Terus naon wae selain eta beberes naon wae atuh da. Ngepel, nyapu, ngelap-ngelap, nu lap nu kita di lalapan. Keswa Muhun teh. Muhun muhun. Di lalapan. Selain eta jadi naon wae Mencet masak. Masak. Oh, mencet. Bisa. Mencet kumaha ya maksudnya? Ah, mencet teh kan oh ini pan bisa dilebak dipencet. Cek nyobaan jan cenah. Oh, Sakedeung mah ngurut ngurut. Ngurut meraktekeun cenah ka oni teh bisa dilebak teh. Oh, tiasa tiasa. Tiasa kamari gini. Tina kepala dugi ka ieu. Heeh, di asal sadayana we. Atuh da pembantu mamanya mah aya ieu upami pada teh meureun sagala tiasana. Cenah sagala Aduh, ku abi asli ngomekeun tip ieu tiasa. Bisa sa. Tah cik ge ya. Asli nah. Ya. Oh, makan tip. Tip-tip jeung maneh nya di tere bantuannya. Nyernya. Heeh. Heeh. Tah terus geus tiasa sagala tiasa we nya. Tina gaji kumaha hoyong sabaraha gitu bisi. Gajihna teu langkung we. Ini teu langkung itu. Heuh, kumaha kahoyongna sabaraha gitu. Gajihna misalnya mun dipasihan ku itu 200 misalnya teh nya. Sehari kumaha atau sakumaha? Sehari memang sehari bisa gitu. Henteu maksudnya 200 teh sakumaha sasasi setahun apa kumaha? Sabulan. Sebulan. Bulan yang 200. 200. Tah kumaha ya 200 eh. 200 heeh tah. Lumayan. Oh, itu gampang. Gampang lah 200 mah. Tapi kumaha lamun jeung ke tiasa teh cenah nyebokan Naon? Ieu sapi. Sapi mah teu bisa. Ungko segala Nah, tiasa. sapi mah teu bisa, nu kitu malah Oh. mengarit bisa. Oh, ngaritna tiasa. Ngaritna tiasa ke domba gitu. Kan osok biasa tadi sering gitu. Sering ngarit ke gaduh keneh domba mah kapungkur mah teu gaduh emang. Oh, teu tiasa karena sapi mah ngurusan sapi mah. Teu tiasa sapi mah aku domba hungkul. Oh, domba. Domba kelenci paling. Heeh. Bisi kita aya pertanyaan. Gitu. Nya bener. Salah nya. Terus naon wae atuh cik kuda. Pada malam-mana Mun tebih kumaha mun ka Hong Kong ka Singapura wios. Damelna. Ka Hong Kong, Hong Kong mah asa terang asana. Terang. Asa ngalangkungan Jakarta di bapak. Oh, eta di dinya. Dinya Hong Kong gedung-gedung teh. seueur. Ah. Tah ieu cenah ah Hong Kong teh cenah. Iya, ngebejaan si bapak ke Cina. Tah, didinya Hong Kong, kumaha ke Hong Kong, ke Singapura atau ke Thailand atau ke Brunei tah rek di mana? Brunei. Kamu tadi Bogor. Nya meureunan bae, si Eman oge di Jakarta. Oh, si Eman nya. Jakarta tapi Si Eman kana naon wae teh si Eman? Nah, ujang kebon ngurus ke iya halaman. Oh gitu. Oh, sok nelepon kumaha? Ini kita pernah ngobrol yang di dieu teh heula. Pernah ka dia ameng? Henteu di Tongo, sok ka Tongo abina. Jangan pernah ka bumi abi mah kur eta hungkul mah ameng ka Tongo abina. Pami kita aya cenah Mang Rejan tapi di Arab. Di Arab mah atuh jauh nih. Tapi ageng ayeuna gajihna. Sabaraha? Oh, upami 2 juta gitu tah. Siap tuh. Di Arab mah jauh atuh. Ada paling ge ngurusan onta. Lain tahu onta sih. Mah lamun tah misalnya mun Depok mah. Depok. Nya Depok teh caket sareng Arab teh teh. Caketnya. Coba deket cenah aja. Arab gundul. Sama gundul. Ke Makassar wae. Ke Makassar jauh tuh di Surabaya, Makassar, Surabaya. Surabaya mah Jawa tuh. Jawa. Jawa. Jawa ngendi, Mas? Ngendi, Mas? Ngendi? Ngendi ngerti. Sok bahasa Jawa kumaha? Bahasa ngendi? Wes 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 Bang Blas angin. Sana ini. Urang mah ditanya sang Jawa sang anu anine sana gitu. Nah, sorry, sa. Teu bisa teu bisa teu heula mah. Bahasa Jawa? Teu bisa teu heula mah. Oh. Ya si Mas kan ngomong gitu. Makanya kalau opo, Mas? Tak gitu ngomong teh teu ngarti. Cek cek aja teh kieu makane karo K-pop dangdut soalnya sok karaokean. Masa karaokeannya K-pop dangdut. Heeh. Karaokean cenah aja. Cek bahasa naon wae nu tiasa bahasa Inggris. Bahasa Inggris une. Heh? You know, you know. Ni you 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 teh naon? Kali itu mun urang mah. You teh kali kali tujuh juga itu gitu. Bahasa Sunda. Bahasa Sunda, bahasa Inggrisna. Oh, you kali itu. Heeh. Terus no. No, no. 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 No, no, no. No teh.